Barudak. Hari ini masih kami mau jajan jajanan serba pedas lagi di sambal bakar pertama yang ada di Indonesia, nyaeta sambal bakar Mang Ujang yang ada di Jalan Dipati Ukur teh geuningan ya. Pas masuk teh ternyata pilihan menunya bener-bener marurah pisan, mulai dari 10 ribuan aja. Terus ada sambal goang, sambal gami, sampai sambal joltot juga ada. Di sini mah kalau makan jukut goreng juga bisa free refill. Terus di sini teh lagi ada menu baru, nyaeta cireng anu bentukna teh kuatun kabadag pisan kayak gini. Karena si kami mah pecinta aci dan pedas, ya udah apa si cirengnya teh dipedesin dulu. Pas dibuka teh euleuh ya, si isian keju mozzarella teh nu ka banyak pisan. Si tekstur cirengnya juga enak, jadi gak bikin sakit gigi gitu ya. Tapi dari si kami mah kalau ke sambal bakar Mang Ujang selalu beli sambal bakar cumi gaminya. Tah, terus berikut sekarang teh lagi ada menu baru, namanya teh ayam crispy spicy. Pas dimakan teh wow, enak pisan. Si ayamnya teh nggak bau sama sekali, terus si bumbu spicy-nya teh bener-bener meresap banget ke si ayamnya teh. Tentu saja lamun ke si Mang Ujang mah jukut gorengnya juga free refill, alias kalau mau nambah teterusan juga bisa, pokoknya mah bebas we lah. Ini mah buat para pecinta jukut goreng kayak si kami gini mah tuh enak pisan, bisa bebas ambil jukut goreng sepuasnya. Seriusan barudak, paket serbunya juga tah tinggal udah dapat ayam fried chicken, udah dapat sambal, udah dapat tahu, jukut goreng sama sangunya juga banyak kayak gini, cuma 10 ribu. Geger lia singa tuh waduk, ha? Iya teh mendingan pisan. Kalau mau cireng yang ukuran normal juga bisa. Di sini juga ada si isiannya teh kayak ikan cakalang gitu. Pokoknya bener-bener enak banget. Apalagi dicocolin pakai sambal jelatotnya. Beuh, bener-bener lada. Urusan tenggorokannya mah tinggal disebur aja pakai lemon tea atau es tea. Pokoknya banyak-banyak pisan we lah. Terus harganya ge bener-bener marurah di si Mang Ujang teh atuh ayo teh. Sok atuh ah, gak didatangan. Nama tempatnya teh Sambal Bakar Mang Ujang yang cabangnya ada di Jalan Dipati Ukur, Kota Bandung.